dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Nomor 8, hukum merapatkan kaki dan bahu dengan yang lain ketika sholat. Ayat di sanes malihan kaurang sawitan lebat pangemut asa alus asa benar nalika sholat ngantalkeun sampean diantalkeun ieu teh luyuk dan sunah teu ai sholat teh nu pokok tiap kondisi posisi gerakan kedah tumanina. Ya tumanina nu Sunda nama kauninga genah merenah tumanina teh. Kan kusabab di Sunda mah geus kitu. Jadi bahasa tilu genah merenah tumanina. Jadi kedah tumanina teh genah merenah bahasa kampieun nama. Dalam salat berjamaah, salah satu kaifiat salat yang disyariatkan adalah meluruskan dan merapatkan shaf serta menutup celah-celah sebagaimana diterangkan dalam hadis berikut. Jadi intinya lempeng nutupan celah-celah nu kosong. Iya mah jantan bosnya dimana pananu sapalina antara nu sok bisa panuntung dia pondasana biasa can objek urang ieu mah terkomat wae masih kan sekali kan ya itu keneh komat penting mah nya diminta subuh komat dari itu sekali kan imam takbirna hiji waktu mah tos takbir disangkri teh da acan sebenarnya itu da anu keneh ngawabawa keneh aya pas itu geus ngawitan naon ngawas Quran tak kitu Pak. Ka masih keneh aya pangemut anu sebut salat asa kabagian ruku teh we kitu. Magi asa kabagian ruku anu wadek ruku pergi. Can ruku mah can takbir mah. Nggak kita salatna budak, kayaknya saya itu sholat itu keneh wae, jadi sholat tapi sholat juga budak, jadi budak kolot teh harus tapi emang kolot, nah budaknya nukan jadi awal, itu gue bandungan ini mah dika nama si keneh tinggal, nah dan memang hartos napa kedah ilmu aya ilmu naca aya pada nya kitu sebetulnya. Nah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala aqimus sufuh wa hadu bainal manakib wasuddul khalal walinu bi aidi ikhwanikum. Lam yakul Isa bi aidi ikhwanikum wala tadaru wujatin lisyaitan wa man wasala sopan wasalahullah wa man qata'a sopan qata'ahullah. Qala Abu Dawud Abu Syajarah Kasir ibn Murrah. Qala Abu Dawud makna walinu bi aidi ikhwanikum
idza jaa rajulun ila sofi fadhahaba yadhuru fihi fayan bagi an yulina lahu kullu rajulin man kibaihi hatta yadkhula fi sof. Ya hadis dia pokoknya mah hadis dina sab berjamaah. Bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, luruskanlah sab-sab ini. 2. Sejajarkanlah antara pundak-pundak. 3. Tutuplah celah-celah. Dan 4. Lemah lembutlah terhadap kedua tangan saudara kalian. Ya Marawi mengingatkan, Isa tidak menyebutkan tanpa saudara kalian. Nano kalimat, janganlah kalian membiarkan celah-celah itu untuk setan. Barang siapa yang menyambung sab, maka Allah akan menyambungnya. Dan barang siapa yang memutuskannya, maka Allah akan memutuskannya. Riwayat Abu Daud mengingatkan Abu Syajarah adalah Kasir bin Murrah. Makna dari kalimat lemah lembutlah kalian terhadap tangan saudara kalian adalah apabila ada seseorang yang baru datang dan masuk ke dalam saf, maka yang lain hendaknya melemaskan pundaknya hingga dia dapat masuk ke dalam saf. Nah, sudah itu sebab ayah nu dek asup teh jadi halangan ulah pan kana pan kieu itu dia anu lebat nya ngagesek mah henteu kieu tuh jadi kumaha tahlinu walinu bi aidi ikhwanikum teh bere lolongkan. Jadi kan pemisah etan saya semua jadi ya salapan jalmi nama dalapan aja dari eta anu walinu angkusakum walinu bi aidi ikhwanikum teh katana kitu mah nama tujuan mah anu anu deui mereka kadang-kadang disiasati dina hatosan kan kieu memang kakak sekadar salibang tapi pemi tujuh punten katuhu mun aya hijieun deui kaca hijieun deui nah gitu. Tapi pemida 8, mari salapan, tersarios. Nah, geser ke satu buah tetapi kakek saya harus ada kosong hiji. Karena memang terganti teh jamaah teh tidak nyari kah? Mau tidak mana? Ngaji jari mana gitu. Ada 8 yang cukup 7. Tuh kan bisa 5, kumaha 5. Tuh kan jadi gitu. Jadi inti nama sak kedah nyambung ulah panggang. Nah pas juga nalika tadi kan wali nung teh laras dari teh masihan naon masihan udah bapak ya betul ngagesek gitu kan ngagesek pakal apa ayam mungkin hiji 2 jalan deui pesan Rasul opat 5 di ditu kahiji dan pokona aki musyukuk luruskanlah hadu baina manakib sejajarkanlah ya pundak mana tak punuk mah ya tak sejajar jadi tak sejajar naon deui sudul khalal tutup anu kosong-kosong. Tadi masihana kesempatan bikin nu enggak lebat nu kalima pesena ulah ningakeun salah bikin sasaran. Sok aya pada nu nya kosongna teh lumayan. Aya teh sami ningakeun salah bikin sasaran. Sok aya dia anu memang sasageun deui pona mah saurangan teh salebat. Memang kami orang bade ya itu nalika memang awal jadi awal-awal kali sholat sampai biasa dudukkan pados ngisi sab. Nah memang kondisi pandemi ini nama masjid-masjidnya nu di kahariwang kapayun nganggap yang sab kedah gitu paling cakat kan setengah meter kayaknya sama meter kan anu sama meter kan
Tipin ka suasana teh asa masih kena non cek barudak mah mencekam salat sameter Pak. Jadi sameter ka tubuh sameter ka kencang sameter kan jalan kitu. Kayak bahaya teh da bakal aya akibatna di 10 tahun kapayun anu sabteh hari berapa teh. Kayak teh namanya kitu sama setengah meter teh dianggap tersaket teuing. Mereka di jamnya Persatuan Islam Dewan Hizbah maksudnya di awal nalika masihan semacam surat ya pemberitahuan atau nabi oge sanes-sanesna aya kasimpulan teh menjaga jarak sebelum dan setelah sholat. Ya, sebelum dan setelah sholat jaga jarak. Memeh pung sholat mah tarbi. Nah, menuju sholat biasa, yang saya sholat tak tarbi deui. Ieu mah memeh sholat pacakat tepikeun ka ngabong ngariung pan kitu. Nah, menuju sholat tarbi. Beres sholat tuh caket deui wae pan. Malahan ngobrol, jeung sasalaman deui pan. Nah, itu teh atuh kumaha. Jadi memang terganti ya. Kemah jami tepan can aya pandemi ge hayang ngarepetkeun sabtu terganti. Pangna aya kedah komando. Malihat di Nusantara jadi sunah padahal imam teu ngucapkeun ke ninggal we. Tinggal ku imam. Mun aya nu kana kosong imam teh kapayun. Pinuhan tas sakitu teh biasa. Kecapna teu kedah aki musyuku ya tawasab sawu syuku paku terkenal ku bahasa anu ngatos kusuna mangga sabna punten dilempengkeun di rapatkeun tos sakitu tenan iman teh nyagos ninggal lumpur biasa kan memang aya anu nganggap itu jadi sebagian tina sunah imam teh kedah kitu we sawu syuku paku sakitna duaan ini tangis apa jadi imam sehingga kagak pulang ya keduaan sama sepupaku karena apa nah jika repot aja mi lamun ngawakosan masbuk anu ieu mana salat masbuk nah kayak gitu mah saya sama kadang ngawatan ku takbir ka kopi Pak Allah aya tukang gitu aya kadah noel aya teman noel heula namanya Allahu Akbar keun aya kitu mah imam nek nyalira aya duaan ngiring mamum noel kahakos ieu mah nuju nyalira jauh sawer we noel heula apa itu cing kumaha teh kedah noel apa langsung digieun anak aya kan jadi jadi imam teh bujeng-bujeng tapi beunang ieu duaan ieu tah sabda ka hiji mah katinggal tujuh panon teh jadi pas Allah apa teh katinggal tujuh panon ngan ulah ngajak ulah ngajak itu kayak bisi kono gitu kan tadi gitu tuh kumaha ya tak ya biasa ya teh katinga karena gitu saurang dia aduh ini mah jadi memang kebiasaan gitu teh da nepak teh salaras mah naon carana kumaha mun teu bisa mah teu kudu nepak ngabejaan nah petak teh Allahu Akbar cek urang di payun aya naon ngamamum di tukang kan gitu apa sakitu jadi eta mah hanya sekedar alat bantu lah nepak mah kan mata diserangkeun nepak ka dieu ulah naon noel ka dieu nah menggetekan mah teh apa salat teh ganggu tah sakitu getekan unggul punten anu paling ieu mah nu latah nya keun malatahna teh sakitu anu sopan latahna pan anu ieu pan kumaha pan aya nu leuwas latah aduh si beungka di waktu saja tempat ngahulang ya sama ibu-ibu latahna teh masyaallah ari mungkin bakal aduh agi sadang maksud punten sadang punten aduh
Nah, tentang masalah ilza, menempelkan bahu dengan bahu dan mata kaki dengan mata kaki dalam salat berjamaah terdapat 2 hadis yang disepakati kesahihannya. Namun dari segi dilalah penunjukan makna para ulama berbeda pendapat. Hadis tersebut disampaikan oleh Anas bin Malik dan Nu'man bin Bashir sebagai berikut. An Anasin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol aqimu sufufakum fa inni arakum min wara'i dhahri wa kana ahaduna yulziku mankibahu bi mankibi sahibihi wa qadamahu bi qadamihi. Dari Anas dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, luruskanlah saf-saf kalian, sungguh aku melihat dari belakangku, lalu salah seorang di antara kami melekatkan bahu dan kakinya dengan yang lain. Cok kumah mempraktekna. Jadi ia diantarkan mempraktekkan secara hakiki. Ia antar, seakan antar kumah tak praktek, mencobiannya. An Abil Qasim Al-Judali qala sami'tu Nu'man bin Bashir yaqul aqbala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala nas biwajhi faqala aqimu sufufakum salasan wallah la tuqimunna sufufakum aw la yukhalifanna Allah baina qulubikum. Fara'aitu rajula yulziku mankibahu bi mankibi sahibi wa rukbatahu bi rukbati sahibi wa ka'bahu bi ka'bihi. Dari Abul Qasim Al-Judali yang berkata, aku mendengar Nu'man bin Bashir berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biasa menghadap kepada jamaah lalu bersabda. Jadi memang kebiasaan Rasul nalikan imamah, pengimamahnya mari ke jamaah sabada salam, mayun ke jamaah. Nah, perkarasan lamun duaan kumaha? Nya imam ngan duaan dah. Udah mah kedah malik ke imam. Jangan mun imam malik, mamang malik deui. Bisik mampu ngerti apa aja Pak. Jadi itu kan itu kedua ayo duaan tekan saya dah aya naon masa malik teh nah ningal ka makmum geus duaan mah tos. Dan memang aya sakitu duaan ge malik kan gitu. Jadi papayun-payun. Ya untungnya teu pahilina. Iya. Nalika tasbih tahmid. Luruskanlah saf-saf kalian. Beliau mengucapkan 3 kali nyendas kata kieu aqimu sufufakum aqimu sufufakum aqimu sufufakum itu ulah kieu aqimu sufufakum 3 kali kasana. Jadi ucapkeun dilapakeun 3 kali aqimu sufufakum. Jadi supados janten perhatian. Ya tamanya kajim dan sakali tos lempeng mata kedah tambihan sakape sakali malah can ngecapke geus lempeng atos tadi urang memang alhamdulillah lain biasa ngaos mah tos atau nabi tos biasa aya di masjid-masjid Jamiah Persis tos hari dan ada masak gitu tos kedah dinaon di komando dengan ditinggalan akan gitu. Demi Allah, hendaklah kalian benar-benar meluruskan saf-saf kalian, atau Allah benar-benar akan membuat hati kalian saling berbeda. Tapi lamun masing-masing muka hareup, muka tukang, anu lega, anu heureun. Eta teh jadi naon? Kita sholat tanpa berjamaah, tapi sewang-sewangan. Malah gitu mah, ngomong saya gitu nah hati teh. Kedenang siang, nah sholatnya gak baik tuh. Ya kan itu. Tapi tengkah sama horinya pinanya dia itu kan. Kita ayah gitu.
Saya di masjid Nusana saya di orang alhamdulillah. Nah kata Nu'man, maka saya melihat seseorang melekatkan, merapatkan pundaknya dengan pundak temannya, orang yang di samping, demikian pula antara lututnya dengan lutut temannya dan mata kaki dengan mata kaki temannya. Coba, iya, tuh, yang nawan memuncangan kudu anda, cik kumaha paketnya. Haji itu lamun jamina sami jangkungna kahatosnya. Mun sami jangkungna mun kumaha jamina teh nu jangkung nu peleh. Kumaha keuna. Can aya nu punten, aya nu pegang, aya nu naon. Nu gelu. Taman nu bayuh-yuh beda deui. Jadi we hese panggil. Kep ampakkeun katingal. Maksud ilzak pada hadis Anas dan An-Nu'man di atas bukanlah makna hakiki, lain sebenarnya itu, yaitu menempelkan kaki dan bahu satu sama lain, tapi mananya majazi, yaitu ungkapan mubalaghah hiperbolis. Jadi maksud nama naon nguningakeun bakat kudu, kudunan kudu rapat gitu. Tak lurus dan rapatnya sab serta menutup celah tidak mesti menempel. Alasannya sebagai berikut. Kahiji alasan terkadang nempel teh. Ilzak secara hakiki artinya menempelkan, menghakiki. Namun arti yang lebih tepat adalah secara majazi, yaitu ungkapan mubalaghah tentang lurus dan rapat sab serta mengisi celah kosong. Qaluhu babu ilzaqi mankib wal qadam bil qadam fi safi al muradu bidzalika al mubalaghah fi tandil safi wasadi khalalihi. Itu sama sebagai muturan. Bab merapatkan pundak dengan pundak, kaki dengan kaki dalam saf. Maksud dari fikih bab tersebut adalah ungkapan mubalaghah hiperbolis tentang lurusnya saf dan menutup celah, yaitu Syekh Imam Al-Asqalani. Jadi kami dianggap pun dan orang masanes ulama dianggap misalkan iya masyarakat ulama Syekh Al-Asqalani, Ibnu Asqalani tak maksud teh lurusnya saf dan menutup celah sanes kedah antal. Aya pandikat sabaraha naon ya ahli ilmu sok orang lain ulama kumacek ulama kan memang laras orang ingat kaul ulama Syekh Imam Ibnu Hajar itu anjeunna kan uninga jadi salah satu ulama anu sabaraha kali pami berdapat 4 kali kan 2 kali lagi. Jadi 4 kali tamat nyawa Al-Bukhari ngadamal syarah Al-Bukhari Al-Asqalani. Di tamat batur mah sanes tamat 3 urang tamat. Oh, mun dia buku tamat was sadayana apa gitu. Ayo para ulama mah begitu tamat langsung apa? Contohnya Al-Imam Syafi'i nambut kitab Muwatta Malik sajilid. Ayeuna sajilid Muwatta Malik. Tambut sawangi beres maca hafal langsung. Jadi jika fotokopi we, jadi sadayana hafal jeung halaman para ulama. Tanukah di Allah Subhanahu wa taala. Tapi insyaallah da tiap generasi sok aya gitu. Sakulahana mana apa halaman, hafal juz, hafal halaman, hafal baris. Aya ku Allah pasti yang jamin ka itu. Di tiap generasi aya generasi berikut. Ayeuna pan aya yakin hafal Quran 30 juz teh di mana wae apal. Pan urang mah dibalikeun malah langsung leungit sadayana. Sok Al-Fatihah 7 ayat, apa punya? Apa balikeun di 7 heula. Nah, ulun heula, 7 naon? Kegenep naon gitu. Karena lagas apa gitu mah. Ya, matak cek kolot adalah naon ulah apa?
cangkem tenan ada cangkem oke apa nah selagi mah hafalan saya mah tos ngalih di mulut jadi tos terkadang ngemut kau capek jadi salah sabesan tos hafal Quran 30 juz tanah pinusanes hadis-hadis sanes tengemut lah langsung sudah pindah di mulut jika orang mau nyarios ngemut lah telepon keras datas biasa datas yang beri agar kembali tos di mulut sakit itu ngalamun apa tamat sadayana tos bagas naon tadi tanya tete kembali naon tos hafal nah dua pentingnya iya ya dua Rasulullah SAW memerintahkan untuk melunakkan pundak, maksudnya memberi celah bagi makmum yang ingin masuk dalam saf. Dari perintah di atas dapat dipahami bahwa saf para sahabat itu tidak saling menempelkan kaki, bahu, dan lututnya. Sekiranya tempelkan, tentu tidak ada kesempatan atau kecil kemungkinan dapat memberi celah bagi makmum yang lain untuk memasuki saf. Paju disida tina kalimat walinu bi aidikum ikhwanikum bi aidi ikhwanikum dan lurus dan lunakkanlah menggeser untuk celah kosong terhadap kedua tangan saudara kalian masuk dalam saf. Ini pamitos arantal sih mungkin mah anu bade apa? Wah. Pamitos antal matak jarakna kumaha antal teu tapi laga oge teu kan. Nanti di mana lebat biasa kan kecil pemain tos lebat dengan 20 tambah jadi tak ulah itu mana sholat jadi terpinang mah sholat tertutup ke hese nawan hese dan hese usi ya Allah Akbar dia suku kadi asup kadi sebelum asupan dia kepada itu akhirnya tekan nukia pun dan sholat tekan nukia sawah kadi gitu nah aduh iya teh tak ulah kaki itu ulah di kaki itu sholat jadi kan jika waktu sholat pinu keharap saurah ke tukang saurah cuma jika dina naon jika dina jok mobil atau itu tiruanan demikian kuliman pukuh sari naon nah ulah itu nah sholat dan sholat melayani kendaraan. Nah kita diperintahkan untuk menutup celah saf supaya tidak masuk setan di dalamnya. Pertama diumpamakan dengan anak kambing yang lalu lalang dalam celah saf. Ya, ulah tebekal lega teh mun anak bae bisa asup. Nah, wah kieu basa sarebekeun ka babaturan mau budak mengganggu wae anak mewe teu meunang komo anak ente. Nah, kata teh ulah gitu. Nya aya mangkali asupkeun ada budak kan. Mencari budak kesehatan cek saha ka budak ya kan. Budak mah kitu da. Naon magina kadang berikan ruang space ka barudak. Ya, budaknya tapi tidak budak kali. Ya 3 tahun ka handap kitu. 3 tahun kalau insyaallah maaf itu 3 tahun ka handap. Lamun 3 tahun kalau paling oge naon setiap kajamaah jadi bukaan ya begitu. Aya budak begitu masyaallah. Atuh nu salat teh. Nu salat teh bikin gares teh. Aya budak itu melanggar ke budak. Nah, itu budak jadi ustad dan budak. Nah, sebatin namanya itu. Iya dan sana Nabi sholat kan ayah sambil pangkol kan Nabi ayah kakaknya Nabi sholat ayah naik ke gitu. Jadi ke sholat teh bahasa mah kadang ramah anak. Mata sih konsep masjid teh ramah lingkungan, ramah pengunjung, ramah anak. Kalau pas ayah ramah di pabal, masa di pabal teh anu kondisi fisikna saya biasa kena ke masjid. Tak kapayun mah biasa ngalegaan aya tempat mah teu naon. Tapi kan gaduh panyawa teh bisa kena ka masjid saja kalau ada dua.
Olip mangga. Padahal kan di Bandung nama sahabat masjid memang biasa jami ke masjid nganggo kursi roda. Nama sahabat masjid. Namina kamah di Pabal. Kalau buat oke pemain teninga pan kedah naon. Aya pan supaya setan nabi jalan anjeunna kanggo ka masjid. Ulah kieu teningal betul ka masjid ulah da. Teningal ka jeung ka masjid. Malah kadang-kadang teningali leuwih sumangat ka masjid. Tinimbang ningali. Acek ningali da geus bosen kitu masjid. Cek teningali di dieu cenah bosen sabenerna mah. Nah, da masjid kitu jeung kitu we kan. Eta opat konsep eta kada aya di masjid. Ka payun mah. Saya masih kena aya jami masjid teh pokona mah tanah masjid ulah kaganggu, tapi oke ulah ngaganggu. Tapi aya masjid teh sinam masyarakat teh genah. Nah memang kadang-kadang masyarakat ningali masjid lega teh di kaldina wan disagetkeun ya. Ada lega masjid ngilu ka masjid pas. Karena kitu anu memang tegampi ya bebenahna. Nah, kita diperintah untuk menutup celah sab supaya tidak masuk ke dalamnya. Pertama diumpamakan dengan anak kambing yang lalang dalam celah sab. Kedua, Rasulullah SAW sendiri yang mengecek rapatnya sab, yaitu dengan lalu lalang dari satu sab ke ujung yang lain di antara sab. Jadi sab itu ya sab ningali bayi ninga Rasulullah. Itu teh kamu ngecek. Mun satos dia pami komandan mah ngecek barisan. Pan kayaknya ninggalan heula ke komandan. Dah hakatna salat teh sibeuy nguningakeun imam mah komando. Dan pokok mah salat teh masing-masing pokok mah. Imam komando mata pergerakan kedah kumaha komando aya hiji. Anu komando imam teh di mana dijahakeun ka kuping dan makmum ngagapkeun makmum ngupikeun kabandungan. Dengan demikian ukuran rapatnya sab itu selama tidak masuk orang atau anak kambing dan hal tersebut tidak mesti dirapatkan. Wajib istilahnya kalimat pertama kalimat wasuddul khalal dan tutuplah celah-celah dalam sab. Di samping itu kalimat-kalimat di bawah ini Fawalladzi nafsi biyadihi inni la arasyaitan yadkhulu min khalalis soq kana hal khadafu. Demi zat yang jiwaku berada di tangannya, sesungguhnya saya melihat setan masuk ke dalam celah-celah sab itu taubahnya bagai anak kambing kecil. Nah, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallalu soqwa min nahyatin ila nahyatin adalah Rasulullah SAW. Beliau memasuki celah-celah sab dari ujung ke ujung yang lainnya, dari satu ujung ke ujung yang lainnya. Itu kalau tadi saya ngecek. 4. Jika diartikan hakiki, praktiknya dapat mengganggu kehusuan antar makmum dan sulit menjalankan kaifiat secara tumanina dalam salat berjamaah. Pada kita diperintahkan untuk menjalankan kaifiat secara khusyuk dan tumanina. Nah, sebaliknya menjauhi hal-hal yang dapat mengganggu khusyuan dan tumanina dalam salat. Jadi kedah khusyuk kedah diupayakeun tumanina oge sami. Dia kantor di tenau untuk sholat mau kaos gitu. Payunnya teh seratan tidak tukang aja. Generasi berganti tapi ranking tetap di hati. Ayahnya tinggal ngapulak dulu ya sesuatu. Dah ada pun di sana. Dah kabaca kumaha. Saya tak tak ulama. Sholat anu teukeun nya ulah teu agak nu dipengkek kahusuan. Teu ngajib lagi gitu.
mesti generasi berganti. Cing tetap di hati itu. Ya nama itu mah kelompok kakak kinger. Nah, jadi pangkumpul mah emot aya jami imam kenya aya kiai ajingan. Bakat ajingan men jelema naon nganuhunkeun kana masihan. Tahun 80 sabaraha itu. Aya jami mulai di Bali. Pangarita mah langgikeun ke Bali. Nyanak ieu pangbeureup teh jiga pokok. Ngan dipaedan ngaleal, bukan ngaleal pan. Dianggo khutbah Jumat kabayang. Anu khutbah Jumat bagas Jumatan sejamaah. Duh mama abdi mah santai tadi teh. Nah tadi nganu ngawewe tuh. Jadinya mah si mama pakat kenang ngagaan kanu masih matak membere teh kudu sadak. Ulah asalna mah. Nah, sian wae. Nah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumaka hatta tatma'inna rafi'an sumaka hatta tadila qaiman sumasjud hatta tatma'inna sajidan sumaka hatta tatma'inna jalisan sumasjud hatta tatma'inna sajidan sum'ab adzalika fi sholatika kulliha. Ieu hadis tadi diunikeun ka al-musibu salatahu. Kajame anu salat teh awon, salat teh lepat. Tos 3 kali salat salah keneh wae. Sakali lepat terus balikan deui. 2 kali lepat balikan deui. Teka 3 kali. Tos 3 kali mah surat jami teh boleh. Boleh sudah nama. Bahasa Indonesia naon? Boleh. Cina mah boleh geus teh sanggup deui. Kada kumaha deui tapi teh salat teh kumaha nu laras teh kan jadi gitu. Pasti sakali lepat, 2 kali lepat katir. Bahasa Indonesia mah menyerah. Terus sangam deui kumaha tah rasul kieu lamun salat. Kumaha eta jami teh la yatimmu ruku'ahu wala sujudahu. Henteu nyampunakeun ruku jeung sujud. Tadi orang masih kena ayat. Sehingga salat dinten aya man sami nu kepakai lah. Kapoh ada teh. Maghrib mah dipiade pajang. Isana salah saja masih di urang di jamnya urang. Salatnya jaharna mah masih kena biasa. Begitu sih orang capek ngudag-ngudag imam. Namanya ya karena belum Allahu Akbar. Orang buku bercengkat deui. Aduh, kumaha ya teh. Nya itu can diwakosan. Nah, da capek. Kada capek buku tamah keheul ya. Nya kudu mudah-mudahan imam kan gitu. Karena bae imam teh kada cek sunah mah naon pemibacaan nalika jahar takbir sia oge sami tetep takbir. Aneh ai jahar takbir ai sia kumaha? Sia balik deui kana asli. Tadi nagana khusyuk ayeuna waktu kitu deui. Kantos di waktu masalah urang opat itu mah hiji. Nya urang 4 rakaat itu mah rakaat, urang mah rakaat itu mah 4 rakaat. Tapi dibanding jangan tarawih 7 menit 20 masih kan sawon. Eta teh. Nah simpel sesuatu jadi kita kumaha urang mah rakaat sampai itu geus sebagai salah apa. Itu kumaha salatna. Secara hukum mah teu sah. Lain teu sah dosa malahan. Ini tapi sebenarnya apa naik video anu ngikut nya anu 7 menit 20 tilu ke hiji. Nya pame 2 hiji. Jadi 1 menit rakaat sabaraha detik. Nya kewe mana 7 kali genap coba 42 420 detik tuh bagi 20 hiji. Rakaat 20 detik nya. 20 detik rakaat apa ya? Nah, itu bacaan ya nanti kan bacaan waladoli saya waladoli. Aduh aneh mah waladoli.
Kepikir kan mau lagi jadi kumaha. Amin. Mata kayak mamum kumaha imam sebenarnya mah. Pang ngaji orang mamumna amin. Nah itu walatoli amin. Itu nutupkeun kumaha imam mamum mah. Tah sok ruku hatta tatmainna kana rukuna kedah dikeun tumanina. Tumanina teh magenah heula jeung magenah name ngawas tasbih. Itu summa pak hatta tak tadila qaiman ngadeg deui tidak dengan kaajak heula. Malihan pami ajak teh pamacana ieu nu panjang mah bakal dalam. Sumasjud hatta tatmainna sajidan sujud kedah tumanina heula posisina hay'ah atas saras nembe maca tasbih ngadoa summa fa hatta tatmainna jalisan salih pake kedah tumanina antara dua sujud sumasjud hatta tatmainna sajidan sujud deui kaya tumanina sumap adalika fi sholatika kuliha lakukeun eta dina tiap rakaatna sakudu kitu sholat. Mulai kapayun di baca direncanakeun pelatihan imam. Sama aya pelatihan imam, pelatihan makmum oge sebenarnya. Di pelatihan sholat jadi imam kumaha, jadi makmum kumaha, kedah. Nah, bagaimana ada ilmu kada sami, Pak. Ulah beda ilmu imam jeung makmum. Engke ilmu beda masa kuat. Hese pangahijikeunana. 5. Jika ada perintah ilzam, maka semestinya ada dalil pula untuk memisahkannya. Karena jika itu konsisten, maka harus dalam setiap keadaan dalam salat termasuk dalam ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud dan duduk tasyahud, hal tersebut akan menyulitkan pada praktiknya. Sementara itu kami belum menemukan dalil yang melepaskan tempelan kaki, bahu, lutut dalam salat secara khusus. Jadi mun keukeuh kudu diantarkeun mangga, ngan tiap gerakan kudu antal. Tinggal ucapnya terpikir kasari kudu apa? Eta kan kabayang we nalika naon tahiyat akhir kesadayana. Naon pan kada nyangeyek. Baina pan pakaha itu sadayana. Da bakal nyangeyek. Mun pan ayeuna nyangeyek sadayana mah teh bakal naon? Abot pan gitu. Kan numpang ieu pun numpang isina bade kumaha. Tak ulangnya kapungkul masih mungkin ke budak ngalaman sebut taraweh teh lagas dan taraweh teh sanes anjeunna sanes ngapeung dan apa ibadah sebut taraweh teh dan no pakai taraweh teh salat ieu biasa mun taraweh kudu gede tenaga dan lagas sebut ka Bandung kieu salat salat kitu salat kadieu nah di waktu mah aya masjid teh pantina naon kubirik pakai gitu, nah hanya tahannya itu dia. Mistari kasar ke busuk tadi. Dan kajantan lagi kajantan kabalong aja. Yang pambirik kita atas birik sarang atau iya nggak busuk tadinya buku. Tak dongeng nanti capek, kudu salat tarawih mana, kudu gede tenaga. Nah, jadi nama genap tuh jika dipahami secara zahir maka akan menyulitkan makmum karena tiap orang dalam saf akan berusaha menempelkan tumit dan bahu antar orang dalam salat, sedangkan manusia berbeda-beda tinggi dan besarnya begitu. Apalagi saling menempelkan lutut mendekati mustahil. Sedangkan syariat diturunkan tentunya dapat dikerjakan oleh kemampuan manusia. Nah, jika seandainya diartikan secara hakiki, perbuatan sahabat dengan menempelkan tumit dengan tumit maksudnya hanya pada awal sebelum salat saja untuk meluruskan saf
Salah satunya dengan mempertemukan atau meluruskan tumit, tidak ada riwayat meneruskannya ketika salat. Karena tujuannya hanya sekedar metode meluruskan saja. Namun jika telah lurus maka tidak ada kebutuhan lagi untuk melakukannya secara konsisten dalam salat. Hal ini sebagaimana disyaratkan oleh Imam Ibnu Rajab. Hadisu anasid hadza yadullu ala anna tasbihatas syukur muhadatul manakib wal aqdam. Hadis Anas menunjukkan kepada perintah meluruskan saf-saf, yaitu dengan meluruskan bahu dan telapak kaki. Perkataan sahabat Anas bin Malik, wa kana haduna yusiku mankibahu bi mankibi sahibi wa qadamahu bi qadamihi hartosna. Lalu salah seorang di antara kami melekatkan bahu dan kakinya dengan yang lain, menunjukkan hanya satu orang sahabat saja yang menempelkan, sedangkan sahabat lain mayoritas tidak terlihat menempelkan. Sekiranya saling menempelkan bahu dan kaki itu mayoritas para sahabat ketika itu, tentunya kalimatnya bukan dengan menggunakan ahaduna. Jadi kulluna, kalau ahaduna salah satu dan kami, kalau kulluna semuanya. Sahabat tersebut sudah sesuai dengan perbuatan mayoritas sahabat tersebut sesuai dengan dalil-dalil yang lain, yaitu merapatkan dan meluruskan saf tanpa menempelkan bahu dan kaki antar makmum. Begitu pula perkataan sahabat An-Nu'man bin Bashir, faraitu rajula yuziku mankibahu bi mankibi sahibi, maka saya melihat seorang laki-laki menempelkan pundaknya dengan pundak temannya. Dalam matan sahabat Anas bin Malik maupun An-Nu'man bin Bashir, keterangan yang menempelkan kaki hanya seorang sahabat saja, dan ada kemungkinan apa yang diriwayatkan oleh keduanya merujuk kepada seorang sahabat yang sama. Mafhumnya tentu banyak sahabat waktu itu yang berjamaah, namun terlihat hanya satu orang sahabat saja. Karena itu dapat dipahami secara mafhum mukhalafah bahwa mayoritas sahabat yang lain tidak menempelkan satu sama lain. Semata perbuatan sahabat bukan dalil dalam beragama, apalagi dalam kasus ini hanya seorang sahabat yang tidak dikenal, sedangkan mayoritas sahabat lain tidak melakukannya. Nah, jadi itu anu sebat ilzak. Tak kesimpulan we. Satu, ilzak adalah ungkapan mubalaghah hiperbolis dalam meluruskan dan merapatkan saf serta mengisi celah kosong. Dua, disyaratkan meluruskan dan merapatkan saf dengan menutup celah kosong seukuran tidak masuk anak kambing atau manusia tanpa mesti ditempelkan. Menempelkan telapak kaki, lutut dan pundak dalam saf ketika salat dengan cara memaksakan hukumnya bid'ah. Cara seperti poin ketiga mengakibatkan hilangnya tumanina dalam sholat. Kita kan di punya ayat kelompok anu kekeh maksa itu, memang ayat dia anu tadi dah sakahayangna. Jadi maksa wae teu meunang, sakahayangna teu meunang. Mana anu laras tah sok kumaha tuntunan lagi. Jadi tadi teh ada pisan ya aran salasan teu jarak tadi oke, jadi orang ke posisi sholat terawih dan cobiat ayat di luar kapayu, sing coba tilu jalan di kapayu, so jadi saya, jadi sampai kita dan dia di payung itu, oh macam kan cobiat, dan sok luar sab di luar, oh. Ia pamikana antal kumaha coba itu. Kukuar antal kumaha, antalkan kukuar. Iya tuh. Tak mungkin saya kan gitu. Kata mungkin kumaha. Tuh. Nyapan ieu punten ieu tuang ieu dia sabantu gitu. Abdi coba mengabdi kieu ieu kudu antal kumaha bade kieu. Tuh kan anu sebab salah teh.
Nah sebut salat teh pan kada tumanina tah. Mun ieu kada anta salamina cabe urang ruku tapi kayak tuh pada kieu tuh pan ruku. Anak cangkat tuh pada kitu. Tah, ayeuna kumaha tuh? Nuat ya sakit cabe kada tah. Tuh kan kieu cabe ruku kan posisi tuh kau. Tuh kan itu posisi ruku. Ayeuna cangkat tuh kadieu. Saat kami antar pun dari sini pengalaman ya kan, ya. Tapi kali itu uang angkat ya angkat aja. Kan sampai lama pagi kan itu. Jadi ya salah. Balik itu salah. Jadi memang dia nak kena tahu ya dalam pengke kawan kang ngosap. Nah, iya pan, kamu kan bisa sepakat. Tanah tekengnya pun ada ya kapayun dia tak. Tuh, uang ketukang dia tekengnya dia. Lama gina sunati kan ke hate masa kuat tapi lamun anu kapayun teh jami biasa pun anu pengkena jami kada nama bahasa nama gila hormat jauh tegenah jauh utara gitu pak tegenah itu yang depan orang kurang sami tak ke di mana pemiwali nu kieu tos ieu ta pemikadang anu kada kieu bisa kan nalika nu kadieu ta agesek pernah lebat deui kita wali teh dek kita kan kieu di waktu tadi kan aya kan hiji deui kece mah tos pinu namanya mundur saurang pan kitu tah mundur carana kumaha mundurna aya cekap putak teh terus apal mundur ada pedang koe mun we punten ieu tak kitu tak kitu cekap nah tapi sampai kantor internal di betot teh susah aya cici di betot teh ka tukang teh ya punten pada mah udah kaget ke men nang kapayunan apa gitu ya itu ada cici malahan dari itu kalau mau jadi memang menjaman Nabi panma tadi tiasa mentok itu ya teh zaman Nabi kan aya sholat jadi anak panangan putekeun ka dieu jadi sawan di dieu ku Nabi dorong ka tukang kitu sakeun ka tukang kapayun jadi ketika dibutuhkan maka kalapat ngalih misalkan kieu benernya ya tadi kan mundur hiji mundur kita tasap ieu ngalih biasa kan. Nah, apa itu jadi kosong ya. Ulah abdi setengah, kan masalahnya di mana aya di lenga. Mun abdi unggul pananggalina pan kosong ka ditu, lebat heula ka ditu. Tapi setengah-setengah kumaha? Itu malah pot dia malah apa jadi gitu. Tah teh ilmu kana sami sebenarnya. Teh sami mah pakake salat. Nah, tak sami membaka ieu salat teh pan suci sadaya. Jadi posisi ini tapi posisi orang jangkung kieu wae baretan hiji jangkung na betan kadua badan na betan sami. Malah zaman jami aya jami anu nganyo naon fatwanana. Maksudna mah teh kapayun teuing sanes kumagi sanes. Sanes kumagi asli atau kumagina posisinya tadi Nabi teh. Teh Nabi Omar ulah naon latah talibu patah talipa puluh ulah beda hati masa kuat itu kan pesan Nabi mata kerasami nah posisi nu ideal terus dan ketinggal rapat di dia obatnya kalau nggak dia apa di mana deh jadi sasabnya di dia ada salapan di dia sasabnya di dia dibandingkan hiji waktu masuk 7 Mas Bino sih oke. Siapa kayak itu, nah jadi karya ya tuh. Bukan, pamit tadi kia tanya kia tahu sholat. Kuku masih mungkin. Sejujurnya aku mana? Pada kia kene, tuh udah paksa sejujurnya mah kia. Nah, mata posisinya atas space orang teh ngada kuku sujud sakit. Mantu, coba sakit lah. Pengirangan, pengalanggungan. Nah, upami nyalira pun terjasa kieu nyaliranya lain ke imam misalkan pagi kieu. Buka ieu. Tapi pami Abu Jama mah kieu we. Tapi amun ieu buka ya ieu ditutup. Aya malaikat ieu we makmumnya kieu lempeng kieu.
Ya posisinya mau punten iya pan kena diangkat ulah antal kayak hadisnya melihat namun antal mah sebatnya no anjing pan untuk dia anjing sok dia mah ngan iya memang iya pandangan sampai kiblat ya lempeng dan paminalika angkat pandangan mah ya relek kan sayana ulah mahaja dibuka ulah ada malaras pan Allah tuh pan sayana Allah tegang ke mah relek tuh Allah sayana kan kieu teh muka kieu saja tuh Allah tapi nalika sujud mah ya teh sampai kiblat sujud tuh kieu teh sujud di kieu tuh kiblat jadi kiblat teh posisi badan wa kiblat angkat sujud 7 1 2 3 kan 5 ya saja ke sami di kiblat melipat dari kaki nomor itu kada dilatih dibiasakan atau dibiasakan mah da sesah komo kitu mah jajan 70 tahun dan ya nah pagi cenana samburan nah itunya sudah kamu dah taroskeun mah pami ieu pami nuju tarawih kurang kali sok kan sok anu bobo terus kadang sok anu jajan heula berarti saya tak kumaha nya nah itu budak jadi apa teh kadang ngageser gitu lowong geus kali kurang kali deui gitu kan budak teh balik deui gitu kan an pepet ada teman budak kawin deui siapa lamun kayak di usian budak teh nyaga deui we jadi bongkar pasang ke sama oh tak gitu nya budak mah kabar heula asup deui nya namanya budak gitu kan ayeuna malian aya di hiji masjid mah si ibu teh ngabagi naon punten ngabagi snack ka budak teh memang sholat atuh ibu teh sholat teh mau ka naon mau ka snack teh barudak aya teh masih disipin dibiarkeun kan sing punten nah ke pas beres sholat ieu mah punten dengan pas beres isya aya tadarus tadi bagikeun harita pokok ke sholat teh mau budak menjadi ganeng naon mau ka naon ya teh memang nya kada laras kita mensiasati kada laras namun oke paling kali gandeng mah kada aya timnan relawan aya masjid-masjid anu sok gandeng nalika simpuing nguniakeun kada relawan kanggo naon kanggo ieu barudak supaya naon kahiji men bisa diselap-selap lamun mungkin bukan kali kan aya nu ngawasi ternyata alhamdulillah masing-masing kita nama saya pas di sholat saya jempling barudak teh pan gitu da intina malam di masjid budak gandeng karena ge budak kan sampai budak magade da kolot ge sok ribut nah contohna kieu pemikan kolot mah gandeng gitu budak gandeng kolot mah ribut lagi kalau dua-duaan nya dua-duaan kalau kok jadi ke mana tuh sama gitu kan nah, jadi memang omat teh ulah naon nyeupseupkan ka barudak aya apa nyeupseupkan nyarekan itu punten kecap lagi kadang-kadang bahasana kasar ka budak itu pantas jika budak teh ngumpul nah teh ka masjid sieun jadi kitu jika mah hese ka masjid hanya di naon sinan carekan jadi budak teh beuki mung ka masjid nah tahu mung tahu bola kada anak kada aya nu ngabimbing kalawan teh pembimbing insyaallah nah kalau misalkan di dia sami di dia oke nah made nya dia ruangan di dia sami lah kada pamogat misalkan di ibu-ibu di dia misalkan kada aya oke dan kami mengangkali dengan memang pun dan anu sok jadi catatan sholat lain pengajian aya di sebuah tempat mah kan ayat pun tentu sadayana pasistri ayat antar sahabat pasistri layak pasistri tapi masih kena gaduh katuhuna ayat tanu alif pacung saja itu di bawah budak nagane jadi hidungnya itu ini sama pengajian
Nah ada sieun ngaganggu. Karena nanti ke pengajian di pemudi di Gimi mah pasti we makan deui. Nah jeung baru dah teh kada siap ngadu gipen. Jadi persis we sami. Di persis sami. Masih we ngadu gipen ka persis tinggal bintang pusat di kana di wilayah daerah kena mah. Dan tentu bikin ka jamaah ka para mobalingo oge ka jamaahna ulah ngerasa kagum budak. Pada umumnya penantos di usia 50 kali itu mah mung kaganggu. Padahal baheula lagi ngaganggu mana nanti. Nyadakeun ada tak kaya surti pan. Jadi sembeng aya sabaja mi taros malian dijawab di keluarga kunaon. Mun sanapan ieu tapi alihkan Jadi we kemenang moal budak teu ka masjid teu ka madrasah. Tah itu memang kedahna di samikeun ada insyaallah pamitos biasa mah, tapi aya balik gua memang harus kaganggu. Gua hadirna budak teh. Karena balik gua mah ulah ngasa kaganggu nah. Mau balik wajar mau balik. Mun laki teh wajar ka kaganggu. Ibu pan sok ngurus budak. Nya, kan ngurus budak lah apa teh ibu-ibu mah. Kuna lebih struktif ibu-ibu mah pan. Hanya memang eta sok aya betan. Nah, ulah kaganggu ku budak. Semua dikena mesti kena kabayang kalau cabanya hilang itu umpah mana. Saya mau sabakali ka ibadah haji umroh nama sakali jadi mudah muang kali salatnya ditali ngauna Italia jadi ke bapak nanti jika punten jika kucingnya tuh dan pemenang pas bak kemana budak teh Italia cepeng datang kali itu balik deui tarik deui. Aduh eta mah nya budak nang istri dan teu meujeuhna teh ieu bapana hayang salat di Masjid Nabawi mah di bumi Allah cenah kumaha dicana nya teh kudu dicancang aduh kalian tadi budak teh nya bapana narik budak teh matot deh cewek kan deket-deketnya jadi ieu teh salatnya jadi ieu tapi sadar maklum mah biasa ngomong nalika salat sunat mah nah gentosan ku zaman sana terkena gentosan bapana ke salat mah cepeng pan bakat kunaon bakat ku hayang salat ka masjid budak teu ganggu jadi masih Nabawi sekolah oleh surat dengan budak teh lepas we hese dengan budak teh budak teh apa bingung sarua teh kumaha kitu make naon asupna gamis di gamis bagi sami kan budak teh bingung milih kolot teh nu mana apa gitu eta jangan paratosan lah ka nya kapayun jadi aya teknis sederhana biasa dipidah mah kumaha oh mohon ya di tengah abdasna terus langsung berdiri saya berdiri tengok sama ayah no laku nya kapan upami ya insu buyut da kudu nama kudu nang bapana eta siapa nang bapana ke cabeuna teh nya we mah ya kan namawi babudu kudu praktek langsung dina sana kajaman hiji-hiji wudu teh praktek langsung sana kajamannya kadinya tempat wudu hiji-hiji pamegat no isi ko nya ko si deui bisa cara wudu dasin peuring di kapungkur di kana paling ngajak barudak wudu kudu langsung ulah sakadar naon ngandarankeun praktek itu kan langsung nyarak kajaman ka tempat wuduna gitu kan ya kene barudak di dieu ge asale basuhan we da aya deui barudak teh nyarak paling oh tuh atau ke masjid teh penteras ya aya gitu ada pegawai bimbingan teh kan iki kudu balagan eta teh puntennya kanu ngaulang ulah jangan sederhana
Iya anu teh ngajar budak hiji ge teh, ieu budak teh di mana wuduna bener, salatna bener, kan punten sah. Kata bapak ngajar kene kana generasi ka ditu minimal teu ngajar kene ditingali. Mun ditinggal wuduna bener, salatna laras kumaha. Nunuturkeun teh laras tapi lamun wuduna lepat, salatna kumaha. Oh, geus wudu teu lepat mah salatna teh sah. Made singkil lah. Nya upami enak mastaka kadangna di naon di ustaz dia punten dia akan apa deui dia tanapik ya biasa dikena kuno ka dieu ame ka dieu ayeuna kieu kok kumaha salat salatna wala ya istilah di contoh tadi dan hukumnya pemimpin itu salah kamu menuduh dosa kumaha salatna tak menuduh dosa salatna masa ternyata pegina naon wudu kana laras. Jadi memang nya ambillah pemilih tempat-tempat umum sambil mengingatkan wudu Nabi kumaha. Nah, penyebabkan tadi warna wudu Nabi mah panas kaki naros ke jamaah. Saja kumaha nu kieu sambil ngawalat tarosan kana ngaulangkeun aya. Dijamin maya hadisna nu ka dieu. Ieu maya hadis. Ja hadis nu sahih nama ka dieu tentu. Maka dikana penuh ketika payun. Ya tanapi biasa tengah biasa posisinya kapayun. Eta istiqamah maka jadi sanes musab rambut tapi musab sirah musab mastakan sab musab rambut ibu-ibu nu riweuh nu panjang rambut pada kumaha pada tangkelah ka dieu pada dieu petak ieu ada punuk tidak dikana punuk maju deui ka mereka tapi tadi teh sampai kesimpulan jamaah mungkin itu salah wudu abis salah miyah lepas tak gerak itu disimpulkan ke jamaah dan kurang dan nulis nama iya itu mah itu sesuai contoh di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nyata masalah juga semua ada enak ya sami dah kan budak incu membeli ningali nusolat badai guna badai ramana badai nilina badai ulitan ditinggali kaki wah jangan budak itu mati dengan orang nggak sekaya budak itu diajak ke yang malam ayah itu budak yang malam pada mati ayah budak mati kan tanya tuh bisa tapi nggak kamu mana yang jika malam tapi mati kan ini mah nganu tanya ke sana nama nah ini nak kemana ke kanan tapi naon kita namanya ngalamun kayak jami pengalaman takwa ulah ngalamun untuk senangnya bukan lain-lain maka umum sebut ngalamun jadi punya nah tujuh upami kanggo minum hansap kalau rumah sebut itu ke ayah syariat ke sebelah kanan nanti kiri kanggo minum hansapna kiri tidak mah kieu pakai tangan teh wasitul imam jadikan imam di tengah imam. Jadi mana itu tengah-tengah pemena ya imam seorang ngomong dua diri kan mau opat imam tapi tengah posisinya gitu. Mun tadi di dia pun pemilik kampina salapan tak. Jadi imam teh pas tempangan di kalimah. Itu kasakan. Karena saat pada keratu wae pekerjaan imam. Upaya dengan wasitul imam. Memang sahabat senang balik-balik tangan. Baik Rasul kan pengen balik kumaha. Balik kan Rasul kan ka mana? Ngetengah sampai na kasingan gitu. Aya ka tangan namun inti nama sab anu payu teh kedah pinu di mana teh pinu namanya ada bahasa muka dua di mana di tengah. Tapi carana nya ke kanan lepetan ke kanan. Untuk ke kanan nungku siapnya belah kan gitu. Mun laka sekedah ka kanan nungku kumaha lamun keteh. Imam di dia mau hadir sabelah 5-0. Jadi tinggal laksanakeun wasitul imam. Jadi wasitul imam itu jadikan imam di depan dan di tengah. Kita istiqomah sami.
Jadi mungkin kami posisinya gitu. Ya, wallahu a'lam.